Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun grup urang pitukeran dua sajak. Wasta abdi Prakas. Wasta abdi Napa. Wasta abdi Mawas. Wasta abdi Luki. Tukeran ieu sajak ku salambar singut atawa samak saheulai. Heuk rungkebkeun ka barudak nu teu kaburu heuay. Pating ngolepak dina trotoar. Tukeran ieu sajak ku beas wuluh atawa heucak. Heuk sidkahkeun ka nu haropak anu marangkuk di saung atawa di kolong sasak. Tukeran ieu sajak ku sabaraha siki perot. Heuk tembakeun ka genggerong koruptor manipulator. Sina nya kalojol. Tukeran ieu sajak ku bebetian dina kalbu anu ridho keur nyebor anu balangsak mun teu kitu sasaak. Sakitu wae ti grup sim kuring, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.